Eta tiung dialungkeun si aja mah, leuheung dialungkeun anak-anak kursi, imadar kana rak piring. Jual salaki narik masak mie, eta tiung dijieun cempal. Saking ku make tiung teh pan, hareud. Tapi mudah-mudahan panasna urang, hareudangna urang di alam dunia, sing entong ngalaman panasna di neraka. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Sing saha jalma ibadah tujeng ilmuna maka ibadahna bener aing pas dombanya moal ditarima ku Gusti. Terus aya deui hiji akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan, kecil tapi sering diabai, sepele tapi sering diabai, cetek tapi sering diabai. Naon geningan orang tesok poho pak, orang tesok wani teuing hitut hareupeun salaki. Ibu boga hutang teu? Ka mana boga hutangna? Aya emok ka dieu? Aku geningan loba nasabahna di dieu. Awak aing begang lain kuloba begadang, tapi na mikiran hutang pamajikan minjem ka aing gitu aya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah kumada ramang sadayana. Kumaha ngawaler salamna ikhlas bu, ridho, teka paksa, rela, saladar. Disini teh elingnya. Urang ngadoa mudah-mudahan anu ikhlas ngawaler salam tina manahna. Mudah-mudahan sini nasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Aja hoyong ka Mekah. Geus daftar acan. Barokah duitna di atas sareng rumawa. Tapi ulah leutik hatenya, mudah-mudahan orang pabedilan sadayana khususna nu hadir dina ieu patempatan, sadayana sini nasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Kari-kari mun balikna ka Badali Sawa amin. Kajian imah nu megah, kabali mobil nu mewah, rizkina sing tambah-tambah, milikna sing tambah-tambah, pamajikan si bapak oge sing solehah, lain tambah ca tenang, palebahnya masih kuring teu satuju. Oge doa anu kaduana khusus kangge para pamuda jeung ka para duda aya duda pamuda na aya. Urang doakeun mudah-mudahan anu ikhlas ngawalar salam tina manahna. Mudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ngagaduhan jodoh anu geulis sapertos abdi. Geulis teh ada awewe banyak kasep atunya. Kumaha ramang sadayana? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi al-lailah lailata sururah wal fararah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya
صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Supaya dalam berkah orang muka ku salawat siap bu, siap salawatan siap, siap dikeluarkan sorana siap. Sawarkannya Rasul man shalla alaiya sing sajal manu baca salawat ka kami wa rafa'a sautahu sareng sorak nate dikeluarkan, sorak nate ditarikeun, wajabat lahul jannah maka wajib pikeun eta jalma asup ka surga. Aja hayang ka surga keluarkan sorana siap. Salatullah salamullah. Katanya apa? Ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sarang sarang salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iya sana ya jamaah begitu dijabah sentiasa angkat sarung angkat sarung sentiasa angkat sarung angkat sarung salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sare disidirawuku pelong komolamun tibrasare disidirawuku pelong salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pangpayunan nu kusim kuring dipih hormat pengatur waktos penata acara kersana MC belah mana MC na mana lumit MC teh aya eta anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun amin. Oge teristimewa segenap panitia penyelenggara acara ta'lim wa takrim Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dina peuting ayeuna parantos ngayakeun hiji riungan, parantos ngayakeun hiji pangaosan dalam rangka ta'lim wa takrim Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentosku berlipat-lipatkeun. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Belah mana ieu panitiana ce? Belah mana panitiana ngacung panitia aya? Eueuh cenah panitiana ge aya. Bagi naon cenah ce? Keur ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pengorbanan betul. Pengorbanan naon wae? Hah? Rupi-rupi leres mo?
aya nu ngarabankeun harta bandana, aya nu ngarabankeun tanagana, betul. Aya nu ngarabankeun pikiranna, bahkan aya anu teu mikir-mikir aja. Aya panitia nu teu mikir, aya belah mana sih diukna. Ih, da batur marieuwah betul Bu. Dimimiti nyieun ten. Nyieun ten. Cek bantuan da capek. Dimimiti masang ten. Nyieun pam. Nyawa sonsis. Ibu-ibu na mararas. Dimimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu genut mencit apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan? Ngabutuhkan, matakan orang doakan. Mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentosku berlipat-lipat ganda, amin ya Allah ya Rabbal. Oke hilap ka para kasepuhan, para alimil ulama, asatid wal ustadzah, wabil khusus ke keluarga besar almarhum Haji Delis. Oke hilap anu kusimpurin di hormat Bapak Kuwu Papedilan Kaler, tersana Bapak Kasbon, betul? Hah? Bapak Kasban ieu puntennya saha teu nulisna ieu teh Bapak Kasban Casban simpuring mah letahna letah Inggris eta. Anu katilu anu kusimpuring di hormat oge Bapak Haji Dadang selaku ketua DKM. Oge anu kusimpuring di hormat Bapak Kiai Rustandi selaku kasepuhan di Batisari. Urang doakeun ku sadayana Bu, mudah-mudahan nawanamina guru-guru orang sadayana, para kasepuhan sadayana ku Allah sing nawanamina sing dipasihan sok balelor eta cantuang masuk kieu. Sing dipasihan sehat badan, amin. Ditambi-tambi barokah ilmuna, amin. Ditambi-tambi barokah amalna, amin. Agenu jantan putra sinarang putrina sing jantan putra putri anu solih tur solihah, anu bisa neraskan perjuangan anjeuna, amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ke aparatur pemerintahna manawi aya ti kawit Bapak RT, aya atuh Bapak RT. Belah mana Bapak RT euy? Keur kieu Bapak RW aya belah mana? Pak Kades aya Pak Kades belah mana? Mana Pak Kades aya di dieu eta. Urang doakeun Bu, mudah-mudahan pamimpin orang sadayana dijadikan pamimpin anu adil, amin. Pamimpin anu amanah, pamimpin anu bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna, sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang, ngajadikeun kecamatan urang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur soleh anu mimpina soleh anu pimpina, amin ya Allah ya Rabbal. Oke teh hilap ka ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumaha daramang sadayana anu cangkel aya, anu kesel aya, anu teu boga duit, anu loba hutang, anu hareudang aya, jadi cangkeng aya, jadi tuur, segala aya. Aja hareudang teu. Ieu komo biasa tara make tiung mada panasnya. Sok we balik teh ieu patempatan naon anu teu dibuka. Tiung heula teh berkat heula. Atuna tiung da sanek nang geus dibuka tita geus beak di geureungnya. Betul. Eta tiung dialungkeun si aja mah, leuheung dialungkeun anak-anak kursi, ieu madar kana rak piring. Jual salaki narik masak mie eta tiung dijieun cempal. Saking ku make tiung teh pan, hareud. Tapi mudah-mudahan panasna urang, hareudangna urang di alam dunia, sing entong ngalaman panasna di neraka. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Mapai jalan satapak kajugjug ka hiji. Ulah ka hiji lembur, jadi bawa bodas. Ka hiji majelis ya. Ya tapi Pak ya sampai sempurna hapunten. Ya kira-kira ceramahna wios nyanyian wios. Lamun ulah moal gitu. Sok aya nu nyarekan Bu, cenah ceramah zaman kiwari mah meni loba gaya. Meni nyanyian sagala. Padahal malain loba gaya nyapanya. Kusabab lamun misalkan zaman kiwari ngaji teu dibarengan dengan candaan sok balalubar, betul. Henteu bubar nundutan. Henteu nundutan tibra. Henteu tibra
api-api kacai ante balik deui teuing bener kacai ting leleg-leg kujuri gitu teh ya hatur nuhun ibunya sehingga tampi iman Islamna amin gitu. Oke, naon minat ibu, ya simkuringnya lamun misalkan ngaji zaman kieu sok kitu nya punya matakan ngaji sareng simkuring suarana bebas keur siap. Siap? Hayang nyanyi hayang nyanyi gitu. Hayang nyanyi, hayang seri, hayang balik. Maksudnya kumaha suarana bebaskeun ulah dikekempit tina tikoro bisa jadi stroke siap. Keluarkeun suarana siap. Bapak-bapak araya gustingan bapak-bapak mah melohok kayak kaharep kos nu bogoh mun rada keung gitu nya Pak keluarkan suara siap tuh karek di mana kita mapainya nggak mapai jalan setapak ke jugjug ka hiji majelis eta lembur deui henteu karasa capena sabab make kendaraan leres gitu aya nu kadia naik mobil aya naik motor aya berjalan kaki aya diberi duit ku Pak Kades 10.000 5.000 atuh meni watirnya ada aja kapaksa tuh kadia dipaksa teu bagus kusabab kana tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa tapi kudu maksakeun ojo maksakeun ka dieu maksakeun teu ikhlas teu ridho cik simkuring rek nanya ieu ka orang pabedilan betul orang pabedilan di dieu coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang papedilan simkuring badana ros wios kira-kira dongkap kana ieu patempatan habade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo Allah eta mah hadroh litari tolabul tadi nama si Oce rek tolab ilmu ngan anggel keresek masuk di bawah ayeuna mah keresek ka dieu euy persiapan geuning tuh di wadahan betul aya jeruk tilu asupkeun aya papais genep jejulkeun ngan kadewe balik ka imah bongkar babawaan teh si poho si Oce mah nya digantungkeun dina paku menang saminggu aya papais buruk di dinya tapi insyaallah orang papedilan mah simkuring yakin datang kana ieu patempatan teh sejak erek tolab ilmu oge apal kana fadilahna tolabul naon cenah fadilahna urang tingali dina kitab Lubabal Hadis taurna kumaha man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdala min ayyusaliya al-farqaatin tatawu'an maka sing sajal cenah anu ngaji anu nawan cenah araya euy mun rek maot atau usara anu makagok araya sing sajal cenah anu ngaji anu nawan cenah sakumaha ngajina teuing baban satu bab saja Pak saeutik satu bapaknya hadir hungkul ngaregapkeun hungkul dina ieu patempatan kana mangka aya afdhalah eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat aya orang papedilan anu pernah salat 1000 rakaat eueuh mun aya mah eta hulu tinggalin di handapnya saking ku berat betul Bu tapi ayeuna ibu hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan alusan keneh ayeuna bapak teh tinimbang salat 1000 rakaat timbul pertanyaan ti Ibu Titin ayo Bu Titin di dieu Ibu Mimin aya Ibu Eis Bu Lilis Bu Ai Bu Neneng Bu Nung araya Bu Eti Bu Eti belah mana eta Bu Eti Bu eta ieu puntennya lain Eti ieu Eti Jakarta timbul pertanyaan ti Ibu Eti nah cenah urang teh afdolan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna aya rukuna aya sujudna tapi nah geuningan urang teh afdolan keneh tolab ilmu dijawab ku si Oce apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu na leres Bu
Ayeuna sok ayeuna si bapa salat sok sanajan 1000 rakaat ari teu apal kana ilmu nama bakal sia-sia leres Pak. Kan nyeri-nyeri sirah betul. Ayeuna si Ece puasa teu apal kana ilmu nama kakur haus jeung dahaga hungkul betul. Ayeuna si Ece indit hajian indit umrohan teu apal kana ilmuna maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata leres Pak. Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Na'udzu dina kitab Zubad geuningan saurna kumaha. Faqulu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latuk balu sing sahaja ma siap nyebut ma euy belah ditu aya siap nyebut ma Ece bapak-bapak siap nyebut ma anu teu nyebut ma balikna nincak tai so keluarkan nyebut ma siap sing sahaja ma 10 urang araya itu geuningan loba lalaki teh di dieu nya sok sing tarik nyebut om mak sing kompak siap sing sahaja mah anu tukang mah teu disada euy rek disebut ceng-celengan da ngarijep itu araya sok sing sahaja mah hek make seni saeutik mang eueukeun ma pas doma gitu mah sok sing tarik sing sahaja mah ibadah teu jeung ilmuna maka ibadahna bener aing pas domanya moal ditarima ku Gusti bener turuk tuk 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 araya kene itu tingalian ceng har kene aja siap kene siap naon cenah tadi beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Matakan alhamdulillah wa syukurillah. Namun misalkan orang pabedilan datang karena ia tempat sejak erek tolab ilmu maka yakin dosa orang sadayana dihampura ku Gusti. Amin ya Allah ya Rabbal. Margi dina kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha. Di mana-mana aya riungan, di mana-mana aya pengajian siga urang ayeuna kieu Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu rek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh aya nu apal teu apakah rek ngabagikeun itu kadahara apakah rek video abdi eta malaikat diutus ku Gusti Allah datang ka cikna ka pabedilan erek nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak Bu Eti aya Bu Eti karasa Bu Eti keur dicabutan dosa ayeuna Mang Maman aya Mang Aceng aya ibelah mana Mang Aceng Mang Edi aya Mang Edi Mang Yunus ari Bu Iyam aya Bu Iim aya Bu Iim ibelah mana eta Bu Iim hah karasa Bu ayeuna urang teh keur dicabutan dosa henteu atuh mun karasa mah geus pingsan mah naha kusabab urang mah gede kene dosana tinimbang awakna betul terus kamanakeun eta si dosa teh anu menang nyabutan teh eta Bu rek dikilo cenah si eta mah eta Bu malaikat nyabutan dosa orang pabadilan dibedolan digembol di karungan dibawa ka ditu ka gunung ka mana cenah gunung naon berarti di dieu Gunung Ciremai bener tak Gunung Ciremai kana mbok ke atuh eta mah hiji-hiji ka Ciremai ari jeung Ciremai teh geus di mana maneh malaikat meni ringkit meni naon cenah apa ringkit orang dia teu apa ringkit teh naonnya sagala dibawa bawaan teh loba gitu loba pisan naon disebutna di dia riweuh rariweuh dibawa kabeh ieu teh naon cenah jerona teh cak saha
Cek gunung teh cenah naon eta teh eusieuna teh ieu teh dosa orang pabedilan mani loba kieu nya rek kamanakeun cenah geuningan cek gunung teh rek kamanehkeun ari cek gunung teh cenah hampura malaikat loba pisan geuningan dosa orang pabedilan teh hampura sim kuring mah moal narim kusabab di dieu ge geus loba dosa mah lanjut kamanakeun atuh cenah gunung lamun misalkeun ya dosa orang pabedilan ulah kamanehkeun mah ulah bingung malaikat bikeun we ka ditu ka laut kamana cenah laut naon berarti di dieu Pak hah laut garung barong laut barong aduh biasa tong molotot ya naon Kang baro dibawa ke laut baro segemantesnya ari cak laut teh cenah ditanya naon eta teh malaikat geus di mana maneh meni ripuh meni naon cenah jawab cacing tarik meni naon cenah cek laut teh cenah geus di mana maneh malaikat meni ngesang meni naon cenah meni ngesang ari cek malaikat teh rek kumaha aing teu ngesang wahai laut di hareup ge eueuh tisu-tisu acan aya tisu euy mun geus banjir kieu teh katingali ieu ku panitia euy heeh mun geus hareudang kieu geus banjir mun eueuh tisu-tisu acan ih geuningan disuputkeun ti tadi atur nuhun mudah-mudahan pamajikanna sing opat Bu, ari tadi mah nya laut naon ngaranna teh ari gunung mah langsung ditolak mentah-mentah Pak si malaikat teh ari laut mah henteu laut mah kepo heula naon cenah kepo heula ditingali dibukakeun babawaan saha teh ya bawaan saha bawaan malaikat aja pan malaikat teh tadi tegas di dieu nyakotan dosa orang pabedil ari cek laut teh cenah sim kuring hayang ningali barang dibukakeun teh eta babawaan malaikat geuningan loba pisan dosa orang pabedil ditingali teh aya dosa Bu Titin Bu Imas Bu Iyam Bu Nur Bu Ai Bu Neng kabeh aya di dinya Bu Eti komo loba cenah Bu Eti Mang Aceng araya kabeh Mang Dadan Mang Edi araya kabeh ditingali teh Pak tapi tenang Pak tina kabeh dosa orang pabedilan teh geuningan lobaan keneh dosa pamajikan kanu jadi salaki kita langsung si bapak nurat reret aya teh pamajikan aing di dieu euy sugana ningalieun ieu ngadangun Bu araya ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ieu beuni pede sakali deui jira sok Bu sing naonnya sing kurangnya sing iya sok iya nya sing tenang jawabna sing fokus ibu cing saya nanya deui ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ih geuningan parede keneh wae sakali deui ibu boga dosa teu ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal berarti Pak orang dia mah minta hampura ka salaki unggal poe hah tara ari minta hampurana unggal naon atuh oh unggal lebaran oh mun muka duit berarti yakinnya orang pabedilan mah ibu-ibu nate marawat teh rek bulan Syawal ku sabab lebaran dibeakeun dosana betul lawan cenah dosana geuningan loba ibu-ibu orang pabedilan mah anu osok malototan ka salakina ibu sok malototan ka salaki atuh osok mah nya peureum salaki ibu sok nyentak ka salaki sok disentak tara bapak-bapak araya Pak bapak-bapak ih Gusti menela leuleusnya lamun misalkan salaki aja leles maka kudu dibere pita dibere vitamin leles keneh wae berarti kudu sering dibere semangetan salaki teh susu keur ngaji dibere susu mal balik bapak araya Pak bapak sok disentak ku pamajikan ih atuh paingan meni baregangnya
Ibu nah sih salaki make disentakan aja kunaon? Hah? Temboga duit. Sok dibere duit tanah. Ih salaki abdi mah teu ngawaro, anu salakina teu ngawaro. Ih salaki abdi mah beger wae, anu beger wae salaki da di dieu. Cakekeun malaikat eta teh. Naon dosana Gusti Nu Agung Bu ku sabapa surupaya membuktikan bahwasana perilaku seorang istri zaman ayeuna kumaha saldo. Kumaha sal salaki keur loba duit jeung salaki eueuh duit beda teu ka cirina beda teu Bu tong boroding perilaku pamajikan ningali beungeut salaki ge beda keur aya duit jeung eueuh duit mah betul salaki keur loba duit kumaha ka cirina kasep terus marahmai ditetep ku aja ti kajauhan kamu kok begitu bebaskan sorana ulah dikakampetin hati koro bisa jadi setruk sok kamu kok begitu memandangmu tabo tak bosan-bosan salaki keur loba duit mah adi salakina keur eueuh duit kumaha cirina salaki keur eueuh duit kumaha cirina belah dinya mangan riweuh karada angeun Bo araya ari salaki keur teu boga duit kumaha cirina betekok salaki teu salah teu naon keur ngagoler ditoker kos ka ucing udang sudah bapakna tingali wayah kitu salaki batur mah geus usaha ngadidinya mangalumuk kos seueuhaneun piraku kudu diduruk mah anu ngaduruk salaki orang papedilan maknya nya tapi Pak simkuring mah husnudon ke orang papedilan mah katingali nate ibu-ibu nate wajah solihah hungkulnya wajah nage wajah surga hungkul pinter ngabungahkeun hate salaki ibu araya Bu kenapa orang yang menikah diibaratkan hayang pahala karingala karena saking ku hal yang paling sepele pun apabila kita tahu akan ilmunya akan menjadikan ibadah dan sesuatu kalau sudah menjadi nilai ibadah akan menghasilkan pahala betul Pak al ilmu qoblal qawli wal amal jadi orang teh kudu apal heula kana ilmuna sebelum beramal supaya urang dina ngalaksanakeun naon teh henteu sia-sia betul Bu ayeuna si ibu ngabungahkeun hate salaki hate saha cenah hate saha cenah aja araya euy hate salaki saha ce atunya salaki ece banyak salaki batur ece ngabungahkeun hate salaki anu ciga carangka teh dibungahkeun ku ece lumayan ce pahalana naon cenah pahalana 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasihkeun ka aya di dieu umurna 40 tahun aya eta teh full ibadah atawa henteu tapi ece ayeuna babari ce ngabungahkeun hate salaki beunang ta pahala sok sanajan ibadah sunnah tapi saloba 40 ta luar biasa henteu cenah eta mah luar biasa teu cek Bu Eti teh kumaha neng cenah boro-boro ibu mah salat anu sunnah ibadah anu wajib oge masih kene sok di waktu naon di waktu-waktu teh di engke-engke betul di akhir-akhir betul subuh duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya adira salatna Pak simkuring rek nanya ka bapak-bapak araya Pak aya Pak nu paling hoream salat naon subuh jeung naon jeung isya jeung lohor jeung asar jeung maghrib kabeh geuning eta mah betul Bu da kanyahoan urang Madinah ibadah teu pati bukah cenah beuki dina ibadah teu pati ngaji api-ap sedekah pel ari hayang-hayang ka eueuh ti girangna ibu hayang ka surga osok salat tahajud ti peuting osok tara ari nu tara eta rek naon hudang ti peuting teh rek kiih geus kiih naon aduh atuna nisang heula manya sare deui dengan orang pabadilan mah baru kecewa ibu orang mah katingalinya dina tahajud ge pagujud betul
tapi ayeuna aja ngabungahkeun hate salaki beunang ta pahala 40 tahun sok sanajan ibadah sunnah mata kan bungahkeun hate salaki diksi aja nu belah dinya neng ibu teh hayang ngabahagiakeun salaki tapi kudu kumahanya apakah kudu dileketek atau dileketek mas seuri nya ojanya tidak semua orang yang tertawa itu bahagia betul Pak ada juga orang yang tertawa itu untuk menutupi luka karena air mata itu selalu jatuh tanpa suara betul ayeuna teu bisa urang nyirian jalma bungah teh ku seuri da geuningan loba oge jalma anu seuri teh nutupan ka nyeri betul terus kumaha atuh neng hayang ngabungahkeun hate salaki Bu bungahkeun hate salaki ku dua perkara naon cenah ku naon cenah ku sabariji cenah ku dua perkara naon anu kahiji bungahkeun hate salaki ku akhlak naon cenah akhlak naon akhlak seorang istri kepada suami katsiron jiddan banyak sekali Pak tapi simkuring rek nyanak hiji akhlak yang paling sering disepelekan Bu sekarang kita sedang memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalamnya pasti ada himbauan kita untuk diajak apa untuk meneladani akhlak Rasul berarti otomatis kita juga harus meneladani akhlak istri Rasul naon istri Rasul akhlak nakumaha Bu di mana-mana dipanggil oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam istri Rasul mah sopan naon cenah Bu sopan rengkuh apal orang dia rengkuh teh kumahanya tah kieu tah naon ari kitu nyebutna lain nyeri beuteng eta lain sopan eta kitu tah labbaik ya Rasulullah ari orang dia sok rengkuh tara sok sopan tara ka salakina eta salakina keur ningali TV hareupeun imah bari ngagoler ditincak beuheungna ge cik atuh awas ulah ngahalangan betul gitu jauh orang mengeningan akhlak teh betul terus aya deui hiji akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan kecil tapi sering diabai sepele tapi sering diabai cetek tapi sering diabai naon geuningan orang teh sok poho Pak urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki orang dia sok hitut hareupeun salaki ari bapak sok hitut hareupeun salaki hitut hareupeun salaki hitut hareupeun pamajikan osok Pak komo rumah tangga 10 tahun 20 tahun ngomong teh lin ku biwir deui tapi kunaon Bu simkuring rek nanya ari aja alau awalan kawin wani hitut hareupeun salaki nah ayeuna bisa wani hah kebiasaan betul sebenarnya manu salah teh si bapak-bapak keneh sih betul teh Pak naon cenah salahna Pak kuduna mah pas awalan kawinnya si ibu hitut hareupeun bapak teh kuduna ditegur kuduna si ibu hitut hareupeun salaki cilegur kuduna si bapak teh ditegur indungna entong kitu eta teh akhlak bapak mah resep pandina kitab ukun dia kumaha saurna wala yasummu anfuhu minki illa taibarihi wala yasumu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki min kiti anjeun awewe illa taibarihi kecuali ambe anu seung ambe anu had tah bau kelek mamah teh tong ka ambe ku bapak teh tah bau sumut mamah teh ulah ka ambe ku bapak teh komo ieu hitut ditodongkeun ka bapak tekengeng eta teh awon kira-kira dikitukeun ibu rek eureun moal hitutna eureun daerah pan ari ieu mah kumaha Bu aja awalan kawin hitut hareupeun si bapak lainna di ieu nya Bu nya ibu hareupeun salaki hitut ceku ari si bapak lainna ieu karah kieu mani halung mani cangit ih mani lucu si aja anu asal teu era teu jadi teu era betul gitu Bu berarti salah hese neng ibu geus jadi kebiasaan rek dieureunnan teh semuanya juga berproses betul Bu lamun misalkan hese ngaeureunanana anu biasana orang papedilan hitut hareupeun salaki sapoe sapenting 10 kali ayeuna mah 5 atuh neng hese ibu mah geus nini-nini klepna ge geus ruksak geus eueuh kuncian teu dihayang-hayang ge bijil sorangan aya nu kitu aya oh berarti hiji deui Pak bungahkeun hate salaki ku dangdanan sok dangdantara aja sok dangdantara oh sok lamun mereka muludannya
sok lamun neka kondangan betul. Ari hareupeun salaki mah di imah nama sok make naon. Oh ayeuna make daster deui dia. Sugan teh di Sukabumi Bu. Oh berarti di dia ge osoknya. Akur berennya berarti orang Sukabumi nyontohan orang dia berennya. Di ditu mah Bu, Pak, di ditu mah karasa nanti make daster anu sarwe. Kelekna. Ditanya teh nah aja teh make resep make baju butut teuing da beuki rangsak teh peuki ngeunaheun tiis. Bu, kririaban kos kasatrum. Hebos bau jeng, lengan bau-bau. Salakina asup ka kamar tika balik deui. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya pamajikan aing atawa juri. Ya dangukeun orang pabadilan, batur mah penting teh seungit teh make hand body. Ieu bader make autan. Atuh diletak ku salakina paeh karacunan. Betul gitu. Rapi. Bu, hari kemarin saya ceramah di daerah Bekasi. Pulang ceramah ada yang nge-WA. Assalamualaikum Bu, ya. Kemarin saya dandan depan suami, niatnya mau membahagiakan suami, tapi kenapa suami saya malah takut? Wah, cuti hari aja dang-dana kos kumaha cik fotokeun dipotokeun jeuh ternyata baheula beulenan alus buuk diriapkeun make bunga teh baheul. Da aya nama geus pinuh ku aya nu huisan di dieu. Baheula ece alus make baju merecet teh da keur langsing keneh. Ayeuna mah geus siga nangka di karungan. Apa nangka di karungan? Sing berehil ece. Baheula ece teh Gusti awak hideung make baju beureum. Persis kos tangkil. Apal tangkil euy? Bajuna hejo koneng beureum ditinggalikeun teh hideung. Nah, hiji cenah tah. Urang teh tadi teh keur di laut, betul Bu? Keur di laut. Dibukakeun deui ku laut teh geuningan aya dosa pamajikan kanu jadi salaki. Naon cenah dosana geuningan loba orang pabadilan mah anu osok ngahutang tara bebeja ka salakina. Ibu boga hutang teu bebeja ka salaki. Bebeja cenah saware. Ibu boga hutang teu ka mana boga hutangna? Aya emok ka dieu. Aku geringan loba nasabahna di dieu. Tapi lamun misalkan ditanya hiji-hiji da moal ngaku betul Bu. Tapi sok aya cirina. Naon cirina tinggal we salakina. Lamun salakina begang tah. Aduh puntennya kanu baregangnya. Atah si bapak bari ngudu da hareupeun imahna aduh kalepus si bapak. Awak aing begang lain kuloba begadang tapi na mikiran hutang pamajikan minjem ka ayeuna kitu aya kana ibu nu geus manggeus mudah-mudahan uluna sing entong nginjem deui amin ya Allah ya Rabbal pokona mah ditinggalikeun ku laut teh geuningan loba dosa orang Batisari ya nya atau pabadilan sumuring nyebatna Batisari geuningan loba pisan dosana orang Batisari mah cak laut teh hampura malaikat kaula moal narim kusabab di dieu ge geus loba dosa mah lanjut ka manakeun atuh cenah laut lamun misalkeun ieu dosa orang Batisari ulah dibikeun maka maneh ulah bingung malaikat bawa deui we ka ditu ka Batisari eta dosa titah dibawa di ka mana Bu ka Batisari titah dibalikeun deui nu tadina geus meunang nyebutan teh Pak titah dibawa deui ka mana ka Bati tapi karek ge di dinya eta malaikat dijegat ku Gusti cak Gusti Allah teh geus di mana maneh malaikat Gusti simkuring teh ditolak ku gunung ditolak ku laut ayeuna lumpat deui ka Batisari erek naon erek ngabagikeun deui dosa-dosa anu meunang nyabutan tah tapi cak Gusti Allah bu kumaha ulah malaikat kusabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana alhamdulillah tapi cak malaikat kumaha Gusti lamun misalkan ieu dosa orang Batisari ulah dibikeunan deui kudu kamanakeun atuh cakalan we cenah ku anjeun eta si dosa teh titah dikumaha Bu ulah di kilo udah mau laku titah dikamanakeun dicekalan ku saha ku malaikat
Ari cak malaikat teh cenah Gusti dicecekelan wae mah simkuring ge cangkeul naon cenah cangkeul. Ari cangkeul teh naon Bu? Pegel. Oh kitu cenah cek Gusti Allah teh. Wahai malaikat, lamun misalkeun ieu dosa orang Batisari geus dicekelan ku anjeun, nangtung anjeun di ujung-ujung jalan, nangtung anjeun di ujung-ujung gang, nangtung anjeun di lawang panto. Lamun weh aya jalema anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya. Erek balik ti heula euy. Nah, Bu Eti rek balik teh heula Bu Eti. Kade moal Bu Eti, Ibu Lilis atuh bade euih ti heula. Kabayang eta Bu Eti balik ti heula, ditanya ku malaikat rek ka mana maneh ti euy. Gusti simkuring marek balik cenah tunduh kana Rasul atuh tah mere dosa jeger. Kira-kira rugi teu Bu Eti na? Nah, make rugi. Ih da dosa mah urang mah teu kudu dibere betul Bu. Urang mah rumah saja lemah anu loba dos keur ngaji ge sok loba hulang hul mikiran hut pamanu genut sok beuki hit ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilap keur ngaji mah banyak keur ngaji hitu. Nah mudah-mudahan urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan hahareudangan dedeketan jeung batur nahan cangkeul nahan kesel nahan ararateul dedeketan jeung batur pasasadak jeung batur komo nu gigireun bau awak dalieur-nya. Tapi ibu rela bertahan tak mudah-mudahan sing janten kifarat dosa orang. Amin ya Allah ya Rabbal. Lanjut Bu, lanjut yang ngaji nah yang lillah yang sakedeung sajam kuat 2 jam 3 jam ih syukuring mata kuat da ngaji lila-lila ting sok tara diaramalkeun ieu nya. Urang mah sok kakeunaan ku panyakit barho. Naon ari barho teh? Bubar po, bubar tina ieu tempat bubar oge ilmuna teh pararoho deui. Aya deui leuwih parah cingho. Naon ari cingho teh? Cicing keneh oge enggeus. Tadi anu sambutan teu ingat keneh nu diomongkeunana teu. Eueuh nu nerap hiji oge meureunnya. Aya deui leuwih parah tumhiho. Naon ari tumhiho teh? Lagu India lain ojo eta teh singkatan abdi mah tuman hilap jeung matak ngaji mah ulah lila nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anuman menyebut berkat bieu tarik euy kaciri nu nyebut berkat mah eta ahli barang dah matak ngajina ulah lil nu penting dah daek initna budangukeun orang Cinawan itu Batisari simkuring datang kana ieu patempatan teu ngarep-ngarepna berkat teu kana amplop gitu duh najis amplop hayang nage doa ti orang Batisari pret cenah si eta mah kudu dibedil da ketepadu gede kitu panitia mah geus ngarti betul geus dirapat nage ti kamari ngan bejana rek dibuka deui cenah rek ditambahan. Amin atuh ya Robbal. Ibu ieu ngajina hayang panjang hayang pondok. Ari ibu resep kanu panjang resep kanu pondok. Ari ngaji hayang sedeng ari resep kanu panjang. Maksudnya Bu ngaji makana pendek nu penting jadi ilmu ngajadikeun amal dina kahirupan sapo. Dan menurut abdi mah ngaji makana pondok nu penting balikna mawa amal anu hade gitu. Gusti emang kacinta banget koropak abdi teh Pak. Ya Allah Bu araya Bu siapkan ya siap masih semangat ibu apal teu abdi saha oh ti tadi teh teu nyaho ngaranna teh nya ibu di dia di tukang aya foto aih make baju bareng geulis henteu geurisan foto eta aslina ayeuna foto paingan atau tadi pas turun tina mobil anu haharewasan ih aslina mah ciga bae awaknya. Ibu abdi teh saha coba? Tidak Awit Fitriani di mana abdi teh? Di Sukabumi. Sukabumi na di mana? Teuing. Sukabumi na di Sukaraja Bu. Jadi lamun misalkan aya orang Pabedilan, orang Batisari ulin ka daerah Sukabumi, engke teh bakal aya bangunan gede pisan. Tah eta teh rumah sakit Hermina.
cek sa imah abdinya. Tah lamun misalkan kaluhur ka daerah Gua Para, ece teh bakal ningali kata dianterkeunnya di mana kitu imahna Awit Fitriani. Ece teh bakal dianterkeun ka hiji imah anu 3 tingkat. Mobil nage 8 cek. Tah eta teh imahna mantan urut dewan gitu. Cek sa imah abdi. Maksudnya Bu, sium kuringnya datang karena ieu patempatan hiji sija ijabah undangan, anu kaduana sija ngiring ta'lim wa takrim, anu katiluna sija silaturahmi. Fadilahna silaturahmi man sarrahu ayyub satalahu fi rizqi aw yusa'alahu fi atharihi bal yasil rahimahu. Makasih sajalma anu sok silaturahmi nu pertama ku Allah bakal diseueurkeun milik rezekina. Anu kaduana bakal dipanjangkeun yuswana. Matakan orang teh kudu daek silaturahmi supaya panjang umur loba dulur. Beungeut duit kabeh ieu mah. Ibu araya Bu supaya langkung berkah dan langkung bersemangat. Nah, naon? Urang bersolawat dulu siap? Siap, tapi sata aja nasi kuring bade eueuh heula ya. Uyos. Teh panas euy caina mending mah nu ieu we dah. Batas areueuh can mungkin ngalikeun ka hareupnya. Oh sadotan age leutik eta mah euy. Eueuh heula bismillah. Alhamdulillah. Ibu, seperti yang Ibu lihat di depan saya ini ada sejarit kertas Bu. Di sini ada kalender 2026. Neng, kenapa sih Mubalik suka bawa kalender? Gak tahu Bu, ini juga lagi viral. Saya mau ikut-ikutan aja Bu. Nah, pertama di sini ada kalender 2026. Kenapa Neng kok bawa kalender 2026? Kan 2026-nya juga masih lama. Betul Bu, masih lama. Tapi dikarenakan saya pertama silaturahmi ke Cirebon itu awalan, jadi sekalian saya bawa. Karena kapan lagi ketemu dengan saya itu, betul Bu? Iraha deui pangih teh gitu orang teh. Terus bedana naon kalender ieu jeung kalender Ibu? Ari kalender Ibu mah kan meunangna ti toko emasnya. Bari teh nyaho teh ningaranna teh saha, fotona teh tah ari di dieu mah aya foto abdi. Geus teh udah diedit na foto mah. Terus di luhurna aya sholawat sipa. Di bawahnya ada akun media sosial abdi anu real, anu naon cenah? Anu real, anu naon cenah? Real, anu asli. Dimulai dari Facebook, TikTok, YouTube, Instagram dan Facebook. Twitter mah teu make. WA aya di dieu ngan lain nomor pribadi, kamari aya bapak-bapak ngechat, "Hai cantik," cenah langsung diblokir da rujit. Kenapa kok jadi ini sih promosi? Bukan promosi Bu. Ku sabab naon loba oknum-oknum yang mengatasnamakan manajemen Awit Fitriani, padahal itu teh bukan teuing ka saha eta mah nyambungna teh teuing ka mana. Pokona mah manajemen Awit Fitriani cenah padahal lain, jadi teu nyambung ka abdi. Maknya simkuring Pak kapabedilan dihargakeun 10 juta. Mahal teu? Mahal. Cek abdi teh aduh make jang kitu, abdi mah kapabedilan malin 10 juta, abdi mah 15 juta. Tah nyata supaya teu kitu tah ieu simkuring apresiasi naon berinisiatif bikin kalender supaya ada orang yang mau bersilaturahmi supaya digampangkeun teu ka mana-mana deui gitu, langsung we ka abdi gitu untuk saha. Terus itu jadi kenang-kenangan oke ku ece melina tong 5 melina tong hiji 5 tah 10, hiji di kamar, hiji di ruang tamu, hiji di dapur gitu, tinggal ieu supaya aya gitu. Ieu teh hargana sabaraha cenah Neng? Ka batur mah ieu teh mahal Bu, 20.000. Tapi ke orang pabedilan mah dah istina 2.000 atau dari kertas lagi alus ya mah. Mau ruksak ari teh diduruk mah. Ka batur mah 20.000, ka orang dia mah dulur ieu daah kenae 10.000 we. Hayang 15.000 abdi mah heug bae, hayang 20 abdi mah sarua jeung batur heug gae. So anu bade maka kasih teteh sambil kita bersolawat dan bersyair. Tapi sebelumnya saya minta bantuan 1 atau 2 orang dari panitia yang amanah. Aya Pak, aya panitiana Pak. Nyuhun kan panitiana ibu-ibu atau gitunya atanapi ibu-ibu lah gitunya. 1, 2 atau 3 orang yang mau membantu supaya lebih singkat karena dilihat ya jamaah meni seueur pisan.
saya enak bapak harus ngapel baik. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kalamun qadimun la yumallu wa sama'uhu tanajjaha an qawlin wa fi'alin wa niyatin bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi ada jahli wa hayrati kalamul qadimul la yumallu sama'uhu siksa Allah kerja kekasong berbana sana berjalan donggo sokawang jauh kangatang bando sebab edan marang bando kalamun qadimul la yumallu sama'uhu Astaghfirullah
sandang tangan dikurangi, wanita diperkosa, dia pada disiksa, hati dua kerja kekosong, anak sana berjalan tombol, sampai jawaban dan bangsa, sabab edaran barang bangsa, kalamun qadirul la yumalu samahu, tanazzal al-qawli wa fi'li wa diyati biya safi min kulli da'i wa nuruhu dalilun lilqalbi tajri wa hayrati, salatullah wa salamullah ala iya zaman gasinti balala iman ini disemuti lo bakal wanita bararun, ini disemuti lo bakal wanita bararun. Salatullah wa salamullah ala Rasulillah, salatullah wa salamullah ala yasin habibillah, salatullah wa salamullah ala yasin habibillah. Iya jangan pasir lo berparawan berkidang dan bertinggikan itu berang lempang kasih kaset bertinggikan itu berang lempang kasih kaset. Sadayana
sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi salsalam Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi iwa bandeng iwa sebat percuma ganteng orang dalam sholat iwa percuma orang dalam sholat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim wa barik. Masih semangat Bu? Masih dong, masa tentunya. Bu, orang sadayana kumpul ngarieu dina ieu patempatan dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang Maulid pasti kaitannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apa, Pak? Tidak ada satupun manusia di muka bumi ini yang diperingati hari lahirnya. Betul? Kita sering mendengar haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu diperingati hari wafatnya. Kita sering mendengar haul Sultan Banten itu juga sama diperingati hari wafatnya. Tapi Rasulullah SAW diperingati hari lahirnya. Kenapa? Karena Rasulullah SAW belum juga diciptakan, namanya sudah masyhur. Betul Bu? Maka cak Kanjeng Nabi kumaha? Kuntu awwalan nabiyyina fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Kaulah hiji nabi anu mimiti diciptakeun ku Gusti Allah sareng anu engke pangakhirna dibangkitkeun ku Gusti. Terus timbul pertanyaan ti bapak-bapak, nah cenah urang make kudu muludan nepikakeun diperingati unggal tahun, ngabeakeun biaya berjuta-juta, puluhan juta, bahkan ratusan juta. Nepikakeun orang batisari teh iuran. Ibu iuran teh di dieu. Iuran teh sabaraha? Teuing da duit lagi warna bodas. Sabaraha duit warna bodas, Pak? 2.000. Di mana muana rek muludan, ibu-ibu sok udunan keur ngayakeun pangajian, mugian janten ganjaran. Amin. Lamun jalma nu berehan udunan ratus ribuan, tapi nu buntut kasiran mere leutik ambek-ambekan. Ayeuna mere leutik ambek-ambekan aya. Belah mana imahna sih? Oh, belah luhur, belah kidul. Nah, si orang make kudu muludan neng, kan Kanjeng Rasul gatos teu aya, kan Kanjeng Rasul gatos pupus, betul Bu? Saur Kanjeng Rasul kumaha, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hirup kaula alus napikeun aranjeun kabeh, bahkan maula naon maot kaula ge alus pikeun aranjeun kabeh.
Naonnya Bu kira-kira alusna pupus Kanjeng Rasul keur urang. Saur Kanjeng Rasul wa mamati khairul lakum dzalika anna a'malukum tu'ridu alayya fi kulli yaumil itsnaini wa khamis. Jadi saknya na amal umat Kanjeng Rasul ditinggalikeun ka Kanjeng Rasul teh dina poean Senin jeung Kamis. Matakan munasabah dina Senin jeung Kamis teh urang osok naon? Puasa, supaya ditinggalikeun amal ka Kanjeng Rasul dina kaayaan taat ibadah ka Gusti. Lamun kira-kira dina poe Senin jeung Kamis orang batisari teh keur dina kaayaan taat ibadah ka Gusti Allah, istabsyartu bihi bungah cara Kanjeng Rasul Pak, banggaeun ka orang batisari dina nalika poe Senin jeung Kamis dina kaayaan taat ibadah ka Gusti. Tapi kira-kira Bu, lamun misalkan dina poean Senin jeung Kamis umat Kanjeng Rasul dina kaayaan maksiat doraka ka Gusti Allah, kira-kira Kanjeng Rasul ambekeun moal, bendueun moal, araya ieu teh ambekeun moal Kanjeng Rasul Bu, bendueun moal nah make moal kusabab Kanjeng Rasul mah cinta kanu jadi umatna, betul Pak? Cinta Kanjeng Rasul kanu jadi umatna melebihi cinta kita kepada pasangan kita. Cinta Kanjeng Rasul kanu jadi umatna melebihi cinta kita kepada anak kita. Cinta Kanjeng Rasul kepada umatnya melebihi cinta kita kepada ibu bapak kita. Pokoknya cinta Rasul kepada umatnya melebihi segala-galanya. Bahkan di saat umat Rasul melaksanakan dosa, melakukan dosa, Rasul malaina ambek, Rasul malaina bendu, tapi istighfarullah halakum, henteu eureun-eureun Kanjeng Rasul mentakeun istighfar pikeun umatna. Luar biasa teu cinta Kanjeng Rasul kanu jadi umatna, luar biasa henteu. Pertanyaan anak ayeuna saha umat Kanjeng Rasul teh? Cok sing tarik jawab sing tarik, bebaskeun sorana tong dikakebitkeun nanti korobi si jadi stroke. Saha umat Kanjeng Rasul? Dengan pedenya abi. Padahal mah ting di aku ting henteu, betul Bu? Ting wauheun ting henteu Kanjeng Rasul ka urang. Itu na mudah-mudahan neng, lain mudah-mudahan Bu, kusabab urang teh era ngaku-ngaku hungkul mah betul. Maca sholawat teresep karena sunnahna teresep, oge naladanan karena akhlakna oge teresep. Kusabab di luaran sana Bu kita itu sedang berlomba-lomba. Naon cenah? Berlomba-lomba. Lamun misalkan aya orang dia anu pernah ka tanah suci pasti pernah ka Mekah jeung ka Madinah, betul? Di Madinah aya endog kokonengna Madinah nyaeta makbarah Kanjeng Rasul, di lebetnya nyaeta Raudhah. Lamun misalkan aja hayang asup ka raudhah, bapak hayang asup ka raudhah teh ngantri make tasrih namanya. Lamun misalkan ngantri tiba da subuh asup jam 10 beurang kabayang teu ngantri nakos kumaha Bu? Eta teh hayang ka raudhah hungkul. Di sepanjang antrian ratusan bahkan ribuan manusia dari berbagai negara macakeun sholawat ka Kanjeng Nabi, macakeun salam ka Kanjeng Nabi dibarengan ku ceurik. Sakituna hayang ningalikeun cinta ka Kanjeng Rasul teh batur mah Bu. Maca sholawat ka Kanjeng Nabi, maca salam ka Kanjeng Nabi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Sadayana ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Maca sholawat ka Kanjeng Rasul, maca salam ka Kanjeng Rasul dibarengan ku ceurik. Sakitu teh jalma teh hayang ka raudhah langsung dedenya simkuring mikir Pak, ya Allah atuh komo engke di padang mahsyar anu panas luar biasa.
jalma lain ngarepkeun deui hayang ka raudah hungkul tapi engke mangarepkeun syafaat ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Kira-kira abdi kabagian moal syafaat ti Kanjeng Rasul, kira-kira abdi kaangkeun moal janten umat Kanjeng Rasul. Sedih dipikir-pikir mah, betul Bu? Matakan kacida sombongna jalma anu embung muludan. Betul? Orang Batisari simpuring yakin warga-wargi orang Batisari itu banyak luar biasa, tapi tidak semua orang Batisari bisa hadir ke tempat ini. Betul Bu? Berarti ibu-ibu bapak-bapak anu hadir na ieu tempatan itu manusia pilihan hungkul. Betul gitu Bu? Nah nya atuh moal daek urang ayeuna ngalengkahkeun sampean urang suku urang ti imah masing-masing lamun misalkeun dina diri urang eueuh nur Kanjeng Nabi. Betul? Ibu cinta ka Kanjeng Nabi Bu? Ibu cinta ka Kanjeng Nabi? Naon buktina? Naon atunya? Buktina ibu moal datang, jeung bapak moal datang kana ieu tempatan lamun misalkeun dina hate bapak sareng ibu eueuh anu ngaranna mahabbah ka Kanjeng. Naon ari mahabbah teh? CINTA dihijikeun jadi langsung cenghar nyebut cinta manya. Ternyata ngaji Pak aya nyanyian teh lain loba gaya. Ternyata bisa ngahudangkeun jalma anu sar. Bieu dibawa serius saeutik geus langsung anu kieu melehoy. Anu ngajepret, apal ngajepret orang dia mun listrik tekuatan sok param jepret. Sok orang nyebut cinta. Siap Bu? Supaya semangat. CINTA dihijikeun jadi rasa cinta pada makhluk sejak lama. Oh doi tetap suci, oh takkan hilang sampai datang renung. Oi semangat kene semangat. Bu urang mengkol heula saeutik uyos Pak. Pak ngomongkeun soal cinta ari ibu kantos bercinta orang dia. Ibu araya simpuring ieu simpuring dihareup sorangan higloba panon nu ningali daerah atuh. Sok bantuan ku nyora siap. Ibu di sini pernah bercinta? Cing tari. Apakah ibu pernah bercinta? Apakah cinta itu masih ada? Bohong. Geus karolot kieu ditanya cinta moal ge ai. Nu aya ge rasanya ibunya apa cinta ka salaki? Nu ngaranna cinta mah moal lila, betul Bu? Nu ngaranna cinta mah bakal kageunaan ku seep. Setan. Emang aya setan ngalebok cinta di dieu? Paling kali lagi 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, betul? Anu ngaranna cinta mah buta. Tepaduli cicing di saung putut ke nu penting cin. Tepaduli dahar jeung uyah hungkul ke nu penting cin. Keur bobogohan panggilan lagi ayah bun. Ayah bunda di dia. Papih mamih ayah. Ulah kitu neng bae. Bae ceu abi umi ayah. Ieu meni getek kada ginjal. Bu aya nu kitu. Bae kitu neng ulah kitu bae. Malahan sunnah kita memanggil pasangan kita dengan panggilan-panggilan yang indah, dengan panggilan-panggilan yang so sweet. Aja rek nyebut papi ka tukang macul oke bae. Ayeuna aja naon disebut mami anu sukun aja brage bae. Da eta mah bentuk kanyaah urang kanu jadi salaki jeung pamajikan, betul Pak? Ieu mah keur bobogohan panggilanna ayah bun. Si akang bubub ayah igaleuh bububnya. Si aja bobogohan ayah. Gak apa-apa lah bunda mah balangsak juga. Yang penting cin cek nini pret. Can apal kumarasana beas-beak. Can apal kumah sedih dina aplikasi TikTok dina keranjang meni pinuh ari dibayar henteu. Sedih teh ceu. Tapi da ari penuh dengan cinta mah semua terasa indah, betul Bu? Seueuh bari ngagoreng ikan asin di dapur penuh dengan cinta indah. Biar ku makan hanya sehari sekali. Daek teu ayeuna. Sakitu ngadahar baso di sanguan oge nya. Biar ku tidur berkasur kain jerami. Daek teu. Ih atuh na merang. Biar
biar ku harus berteduh di pinggir kali. Gitu ayah, wah atuh lo barengitnya asal engkau kan selalu menemani. Eta penuh dengan cinta, semua terasa indah, betul bu? 10 tahun kawin, 20 tahun kawin geuningan karasa oh kieu nih jalma balangsak teh teu genah, jalma teu boga teh teu genah, leres pak. Si Ece anu asal bahagia penuh dengan cinta langsung ngelengkeung deui, pulangkan saja aku pada. Ari geus kitu mah hayang dibalikeun leres bu. Matakan menikah harus dengan ilmu, betul Pak. Lamun misalkan menikah dengan ilmu masih ibu rek dibari sababaraha oge bakal narima, betul bu. Dibere 2 juta sapoyeun oge ditarima ku ibu-ibu mah. Atuh komo we cenah nyabunya. Maksudnya kumaha bu, lamun misalkan aja diberi 20.000 ku salah kita cenah 2 mingguan sedih teu? Sedih. Tapi lamun boga ilmu mah urang teh moal kitunya bisa nahan diri, moal ambek-ambekan, moal babarawakan dina status. Ayeuna babarawakan na status urang dieu nyeun status infoloker dong. Apa ya gunanya suami? Ari aja sok malam Jumat sok jeung saha? Jeung ulekan atuh maknya, betul? Itu cinta itu but cinta eta moalil. Ari ibu cinta apanya ka salaki nyaah. Ari bedana cinta jeung nyaah naon neng? Babari bu, nu ngaranna cinta mah di mana-mana ditingali matak ngageter, di mana-mana ditingali mata. Si bapak baheula ningali awewe nu dipika cinta karek teu pika jauhan ge geus ngageter hate teh. Ari ayeuna ngageter keneh paningali pamajikan. Ngageter cenah mun can dahar 3 poe. Eta paling ngageter cinta atuh naon? Betul gitu. Nu ngaranna cinta mah di mana-mana ditingali matak ngageter, di mana-mana dicabak matak nyetrum. Ibu baheula keur memotoran jeung kabogoh kagedor saeutik kacabak da nyetrumnya. Ari ana nyetrum keneh ku salaki. Henteu cenah Pak. Ari aja sok nyabak salaki tara. Ari nu tara eta kunaon pas ya? Ibu nu tadi kenapa orang yang menikah diibaratkeun hayang pahala karingala? Karena hal yang paling sepele pun akan menjadi nilai ibadah lamun orang apal kana ilmu. Nah betul. Aja nyabak salaki ge jadi ibadah atuh ari apal kana ilmu nama. Aja sok nyabak salaki tara. Tong nyabak atuh. Aja sok ngusapan salaki tara. Nah make tara deui wae. Ibu ngusapan naonan yang udah bingung atau aja teh sok nyukurin rek nanya bu, ari salaki aja boga sirah teu? Teu boga mah nyawa sirahane. Nah dari satu naon ngaranna teh dina sirah aya naon? Huis sarua, huis oge buuk aja entong pesimis sarua huis oge bu. Nah dari 1 lembar buuk yang aja jabak dari hulu suami, 1 lembar buuk matak ngagugurkeun kana 10 dosa luar biasa teu bu. Matakan usapan salaki teh salembar buuk cek aja teh matak ngagugurkeun kana 10 dosa atuh komomun gondrong. Rek digelang we sirahna heug bae dikacoplok ke huluna. Hah? Ari nu botak cenah kumaha? Aya salakina nu botak di dieu. Nyesok bingung tak ieu Pak nu disieunkeun teh sieun aya nu nanya kieu euy jamaah kitu kumaha ngajawabna. Ayeuna aya nu nanya deui. Aya jawaban Bu si kuring boga. Ari salaki aja boga sirah sabariji 2. Lamun sirah nu luhur botak pindah ka mana? Pindah ka hana pan simpelnya banyak. Dina nalika pindah ka hana papan si bapak teh bungah Bu. Dina nalika istri ngabungahkeun hate salaki naon cenah tadi pahalana? Tadi mah aya na otak teh euy. Ayeuna poho di ocing ho unggal di banyak. Cing. Bunga-bungahkeun hate salaki teh 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasihkeun ka ayeuna ibu ngausapan salaki hiji buuk matak ngagugurkeun karena 10 dosa ece luar biasa henteu. Matakan usapan salaki teh ibu langsung hayang geura baliknya hayang usapan si bapak, hayang usapan si bapak tuh Pak. Aya di dieu Pak salakina aya di dieu Bu. Aya, bagus ari kitu Pak. Jadi kapanggiheun kadangueun kuduanana. Ari nu ngaranna cinta teh naon cenah Bu tadi di mana-mana ditingali mata
ngageter di mana-mana dicabak mata. Ayeuna nyaah ari aja nyaah apa cinta ka salaki? Nyaah. Neng ari ngaranna nyaah kumaha sih ibu mah teu bisa ngabedakeun anak babari Bu. Ari nu ngaranna nyaah mah tingali wajah salaki teh teu penting. Rarasakeun ku ece. Ece sok ningali salaki tara kunaon eta tara deui wae. Bosen cenah ningali salaki teh hayang ganti. Ece tong kitu ece da teu salaki. Tetep wajah salaki teh, tapi lamun urang rek netep wajah salaki kudu dibarengan ku kanyaah. Ibu osok ningali wajah salaki dengan penuh kanyaah atau penuh kebencian? Dua anak bapak ari ditinggali ku pamajikan sok bari molotot atawa sendu? Sok molotot. Bu dangukeun pikeun istri anu ningali salaki dengan penuh kasih sayang, dengan penuh naon cenah? Kasih sayang. Kanyaah ku ece teh ditetep dengan penuh kanyaah salila tetepan ece eta ka salaki eta sakitu oge dosa ece digugurkeun ku Allah. Ece ningali salaki dengan penuh kasih sayang na menit berarti dosana oge gugur menit. Lamun misalkan ece ningali salaki dengan penuh kasih sayang na sajam berarti dosana oge muruluk matakan tetep banget salaki teh penting. Ada salaki aja boga banget ce, atuna boga matak tetep wajah nanti penting. Gusti pencrong go aja teh salaki keur tibra teh pencrong astagfirullahaladzim itu pambenci salaki aing atawa lain. Bapana baheula mah bapana teh asa kasep kos arjuna ari ayeuna dekok cenah saalir. Bapakna baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna geus kolot geus bongkok betul Bu. Bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna. Pak dangukeun bau bapak-bapak teh. Matakan Pak memeh sare teh make parfum, imader make geliga, atuh peurih kana panon teh nyereng. Betul Bu? Urang ningnya dina filmnya osok ningali kitu batur mah memeh sare teh salakina teh mandi heula make piyama alus disemprot gitu kan. Ari orang dia kumaha? Gusti nu agung mencetan bitis we bari make GPU. Peurih kana panon terus Bu. Ibu dikitukeun asa jadi cantik. Asa we salaki teh panggorengna padahal Bu mun dibalikeun mah urang ge geus pantar nahaon. Betul Pak? Si bapak penting-penting tinggali wajah pamajikan teh. Ibu era teh ditetep Gusti ya Allah ieu teh pamajikan aing anu juri. Inungna baheula mah inungna teh asa geulis ari ayeuna. Geus beuki kokoloteun cenah ayeuna mah. Inungna baheula mah inungna teh asa kararenceng ari ayeuna. Alah ditangkarakeun geus kos ceplok endog ayeuna mah. Inungna baheula mah inungna teh asa mulus ari ayeuna mah geus pinuh ku sing aya nu sing kayoan di dieu. Ibu apal sing kayo orang dieu? Stretch mark. Beres ngalihkeun sok barlang geuningan aya nu kieu di ditu nu kieu di ditu nu kieu di dieu penting-penting cek si bapak alus eta mah lejing teh borelang lain lejing borelang eta teh naon alus cenah eta mah lejing teh tarotol lain lejing tarotol eta teh naon budug jeung borok. Tapi Bu sim goringnya ngadangukeun ngomongkeun soal budug jeung borok Pak. Budug jeung borok sok nyari hate. Baheula keur santri digorowo kanu batur santri budug ada nyaan eta teh telah sim goring balik ti pasantren teh Bu ieu leungeun teh bisa rapet kieu we da cenang hungkul matakan santri ieu anu di tukang teh santri lain sih kan naik budug-budug oge nu penting barorok salin barokah nya budug barokah geuleuh eta ya maksudnya Bu sim goringnya ayeuna kita tiasa silaturahmi jauh-jauh kaditu kadieu kitu nya keluar kota kemanapun gitu kan tah eta teh ladang budug heul matak ulah aneh lamun misalkan ayeuna aya santri budug kiaina oge Bu bungah kiaina mah gitu makanya aya kiai budug di dieu
Matakan orang doakan para santri sadayana anu nuju talab ilmu, mudah-mudahan ku Allah sini pasian ilmu anu manfaat. Amin. Ya Allah ya Robbal. Tah eta Bu, cinta jeung nyaah kanu jadi makhluk mah bisa berubah kapan saja, betul. Tapi cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus abadi sepanjang masa. Kita wajib cinta kepada Nabi, kita harus cinta kepada Nabi. Pertanyaan, kenapa kita harus cinta kepada Nabi, Pak? Karena Nabi itu yang mempunyai sahibul maqamil mahmud. Sahibul maqamil mahmud tenawan sih tempat anu terpuji. Ma makna terpuji, ma makna mahmud. Ma mahmuda bukan, Pak. Mahmud di sini adalah asy-syafa'ah. Nya eta syafa'atul udma mungkin orang di poe kiamah. Ku sabab urang sadayana teh bakal mah ibu bade maut iraha ting ibu tihla api paneri atau api paneri ibu tihla pokoknya maut mah bakal terjadi. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Bu Iim, belah mana Bu Iim? Oh eta Ibu Kokom, Ibu Imas, Ibu Eti Marati. Lamun misalkan orang maut, orang ge hayang dibacakan Al-Qur'an, orang hayang dibacakan maca Al-Qur'an, tapi palebah anak teu dididik dina maca Al-Qur'an. Kira-kira saha nu rek macakeun Qur'an ka urang? Hah? Tan aya cenah amil jeung ustad jeung santri. Ih ece dangukeun amil jeung ustad daekeun ngajikeun lamun dibayar, lamun teu dibayar daekeun henteu. Ih da simkuring ge hoream. Maknya ayeuna kiai dipelak di kuburan 3 poe 3 peuting ari anak jeung incuna lalajo tipi di imah. Adil henteu. Nah henteu. Ya maksudnya lamun misalkan bapaknya jadi jalma beunghar mah bisa ngulikeun ya Bu nya. 40 poe 40 peuting sukan gederan sabatisari naon ngaranna tadi teh sapabadilan dikerahkeun ka imah ece bisa ece menjadi jalma beunghar mah. Tapi lamun misalkan ece akang sadayana jalma balangsak jalma teu boga erek ngulikeun ka saha iwal tikaan matakan didiklah anak kita dengan Al-Qur'an. Ilmu dunia perlu kusabab urang masih keneh di alam ilmu akhirat perlu teu perlu kusabab akhirat adalah masa depan orang anu geus pasti. Kusabab orang sadayana teh bakal maut, bakal digiring ke padang mahsyar anu panas luar biasa. Teu aya nu tiasa nulungan iwal amal keur di dunia. Kabayang orang ayeuna amal teu boga, budak anu soleh teu boga ngan gur bisa ngarepkeun syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matakan kacida rugina dina poean syafaatul udma ece teh teu kabagean syafaatna. Tong boroning kabagean syafaati Kanjeng Nabi ningali ka Kanjeng Nabi ge teu bisa. Aya kitu neng jalma nu teu bisa ningali ka Kanjeng Nabi, aya Pak. Saurna kumaha wailun cilaka man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamah. Saha eta teh ya Rasulullah? Nya eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Ngabetem mah ciga bieu. Ngabaretemnya tengah jawab sallallahu alaihi wasallam tah eta teh jalma pangnaonna pang sombongna wailun cilaka. Betul eta pelit kan dina kitab Mukhtarul Hadis geuningan al bakhilu mang dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Jadi jalma pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tara disodakohkeun, tapi jalma anu pangkoret-koretna nyaeta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Matakan Bu, mulai ayeuna balik tina ieu tempatan di mana-mana kadang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut erek tina HP, erek tina radio, erek tina sapeker, urang kudu nyebut sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sadana. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badarun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Ya Habibi ya Muhammad ya Unsal Khafiqaini ya Muhammad ya Muhammad ya Unsal Khafiqaini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badarun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbah الصدور. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan bu berkah sholawat, berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkah bulan Maulid yang mulia. Mudah-mudahan kita sing termasuk jadi umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kelak kabagian syafaatul ummati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hajat-hajat orang sadayana ku Allah sing dikabul, amin. Mudah-mudahan pakasaban orang sing dibarokahkeun, amin. Barangkali orang sing disoleh-solehahkeun, amin. Oge anu barangkali orang nunuju talab ilmu, mudah-mudahan sing dipasian ilmu anu manfaatur barokah, amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat sadayana, hapunten tina segala kelopatan, mungkin mung sakitu anu tiasa kusimpuring dipihatur. Hapunten tina segala kelopatan saalit seueurna, mudah-mudahan sing aya manfaatna oge sing tiasa ngamalkeunana. Mudah-mudahan orang sadayana sing tiasa tepang diri di sana sewaktos anu sehat wal afiat, amin ya Allah ya Rabbal. Hapunten tina kasagala kalalapatan, usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.